Cincingan we. Tah heuh bener daripada urang ngariung teu paruguh. Oh, lah sok hayu. Sok saha lah. Tinggal lah. Sia dengekeun. Aya 5 cakcak di deket lampu nih. Terus lampu teh ujug-ujug pareum tah. Ayeuna aya sabaraha cakcak nu deket lampu. Ya eueuh kabeh da rareuwaseun lampuna dipaehan. Salah lah. Nya aya keneh kabeh. Salah, sok terus tebak deui. Aing mah nyaho euy lieur aing mah taluk beuh. Jadi taluk ya? Taluk. Ya tinggal opat lah. Kan nu hijina indit nyokot senter. Oh, heeh nya paling poek jadi nu hijina nyokot senter. Alah. Heeh. Urang ge boga lah tatarucingan mah. Sok kumaha? Ya, kieu nya. Hayam naon nu isuk-isuk tara kongkorongok. Ayam plung. Lain. Ayam mangkok. Salah. Hayam danten. Lain. Ya bener pan hayam danten mah tara kongkorongok. Ya tapi lain hayam danten. Geus lah, aing mah mendingan taluk we lieur lah aing mah. Taluk. Oke, aing geus taluk be lah. Taluk. Taluk lah. Taluk. Halo. Jawabanna nya eta hayam paeh. Si anjir. Cika ulangan ya. Ah, sok. Kunaon tukang bakso dakelan mangkok. Sampai payu aya nu meuli. Lain. Coba naon aya nu apal teu? Taluk lah. Taluk. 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 Geus taluk atuh. Heeh, geus lah aing ge taluk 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 be taluk taluk pokona mah. Ya ku sendok. Naha atuh kitu. Heeh. Itu sendok. Sabab ku palumah kana karutus. Ya, aing boga hiji tebak-tebakan. Kieu nya kan. Indung si Joni boga anak 5. Nu kahiji antal, nu kadua kintil, nu katilu kentel, nu kaopat kuntul, nu kalima saha coba? Nah, coba. Naon tadi pertanyaanna? Indung si Joni boga 5 anak. Hiji antal, kedua kuntul, katilu kentel, kaopat kintil. Itu ya, salah, ini saya lah. Pokoknya mah. Terus nu kalimana saha? Ayo. Hiji antal, kedua kintil, kaopat katilu kentel, kaopat kuntul, nu kalima. Ah, jorang gue mah ya. Asli nah henteu henteu nya aslina. Sok buru jawab aya bisa henteu. Taluk lah. Taluk geus ieu. Geus lanjutkeun jorang ya mah. Ah, emang we kitu teh salah. Indung si Joni nya, indung si Joni boga 5 anak. Hiji kantal, dua kintil, tilu kentel, opat kuntul. Yang kalimana si Joni lah. Lah, heueuh nya. Bener. Di mana jorang aing mah teh? Kepikiran. Ah, Kepikiran deui. Dasar dia otak. Sia urang balik kali. Lah, Ih, atuh kunaha? Balik. Rek mana balik atuh dia lah cicing. Balik, balik tong balik, tong balik. Tong balik. Wih, balik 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 ya. Ya Allah, aing. Geus geus beak sina age beng balik beng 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 balik beng beng beng. Jadi tambah halus ya mah tadi. Age balik. Aing mau batu Balik beng beng balik aing. Kampihan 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 beng kampihan kampihan. Jawab deh dah. Jawab deh. Ah. Cik lah orang aja. Sok. Kunaon tukang mentok. Bakalan bakso. Aduh. Komen deui. Ya, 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 ya. Bakso kenal aja. Kunaon tukang bakso bakalan mangkok. Aduh. Baik kali. Ayam. Ayam aku karangok. Baik, baik kali. Awas awas ya. Atulah mikir. Geus taluk wae atuh.